Canggih lah. Dekat kan? Dekat kan? Wah, wah. Dekat kan? Tadi Valentina. Valentina itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus cangkel kata jujur cangkel kata Sedang melaksanakan. Lumanyun kalau lalu kesebiak hari ini cangkelnya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma basalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Hei, ada orang pinggir deh. Hari ini dah kaget maca sih. Sing kompak 1, 2, 3. Iya liurna orang syaratan deh. Hari disebutkan ke Nabi Muhammad rek 1, 2, 3 sholawat. Iya sih. Kira resiko nang-nang balik kaset besok itu. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiru fil ardi fa'duru kaifa kana 'aqibatul mujrimin. Dammarallahu 'alaihim wa lil kafirin amsaluha. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Qur'an kedua karunya panitia jadi kudu 2 kali ya sajadah we masalah alit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini was-zaitun al-ayah. Qur'an benar. Tanggal walareng teh kudu tanggung jawab. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuman mubarakan wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Allahumma ya jamilu ya bani as-samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram minani bil fasahati wal bara'ati wal balaghati wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rafati rahmati rifati thumma talim juluduhum wa aquluhum ila dzikrillah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Dipayun orang yang ada stabil puja puji wa syukur kepada Allah Rabbul Ghafur Rabbul Maha Ngatur. Walhamdulillah dina ieu saat dina ieu tempat kalangkungan kodok-kodar kudrat roda takhsis dina tasir mantena. Urang sami tiasa kampal ngariung hempa merbayak satiasa patepang wajah bersuapan dina raraga mi'emut di Isra kali di Mi'raj kedana junjungan alam baginda mulia Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan alangkungan ieu riungan alangkungan ieu acara sinajantenkeun salah sawiya sabab urang sebagai hamba Allah nu leres-leres mika cinta ka mantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat wa salam Allah mugi salamina dihaturkeun ka junjungan alam baginda mulia Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwah ka para keluargina ka para sahabatna kalayan mudah-mudahan urang sadaya nasib diangkeun umat mantena umat nu baris kacacakan kabasihan rahmat wa maghfirah ti mantena. Amin
Ya Allah ya Rabbal Hadratul Mukarramin para alimul ulama wa bil khusus Bangsa Syekhul Al-Mukarram guru urang samudayana mudir hadzal ma'had anu kalintang puji simboring di bihurna Hadratul Muhtaramin aparatur pemerintahan walhamdulillah kersana Bapakku desa Cikukulu kali reng-rengang sami hadir sami kalintang puji simboring di bihurna bersana pemandu waktu panata acara sami kalintang puji simboring di hormat tokoh masyarakat tokoh terkemuka tokoh agami tokoh pemuda nuaya di lingkungan sami kalintang puji simboring di hormat segenap panitia pelaksana ya acara sami kalintang puji simboring di hormat hadirin wal hadirat sami hadir sami kalintang puji simboring di hormat kalayan mulia salamina dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kenal kasih goreng itu? Kenal hente? Aduh, aya nu kenal aya nu hente. Sate acan jabung tu malapung dugi kana masalah baris daripada rasa ingkang sakamampuan sim kuring pertami sim kuring nganggakeun silaturahmi kasadayana ahli wargi mesti hadir mudah-mudahan ngalangkungan ieu silaturahmi pertami urang sing dipanjangkeun Yusua ku Allah Subhanahu wa taala disarana ku kesehatan jasmani kali rohani dipanjangkeun Yusua disarana dibarokahan rezeki ku Allah Subhanahu wa taala amin. Kaduana kanu canteran sim kuring berangkat di Singaparna mung istirahat heula di Bojong Asih salah 15 tahunnya aya angkat ka dieu sim kuring teh asli nama urang Singaparna urang Galunggung tak tepat di beda teh para rawek di ka dieu paengan alhamdulillah 2008 sim kuring pasaran ka pasantren Balikambang kakarek sabulan geus diangkir ku pangarsa pemburu kedah kaputrana alhamdulillah Jampena tuh ajengan. oh gitu maka hari santri sing daek mani jatah jang sabun lain jang rokok ngapai wahayang beuneu tepat di pakumah kumah heula beuneu teh hek jangot itu lima boga jangot 13 itu kuat Angger kedah ku jampe. jampe nama cek albiah we wa hadfu amili muakkadin tanah wa bisi wa ulidalil mutasa nur nama bagian nurana ya alhamdulillah reng se pasangan di Balekaman saningon sabada sim kuring ngahitbah dua sasi sabada ngahitbahnya nikah dugi ka ayeuna 11 lebat ka 12 tahunna alhamdulillah pun anak opat mun aya kabeh kadua katilu mah kaguguran nu aya ka hiji di muka opat pun bojo na hiji piduana kinah rumah mana maka mana wae baru dan sing piduana teh sing tambah deui tigana teh kitu si ibu alhamdulillah nya sim kuring alhamdulillah ngamukin di masih di pasantren Nurul Hidayah tukalayan Nabi sim kuring di sepuh mah Encep Jamiluddin Al-Afghani weh aya Al-Afghanian gagahnya weh nu bangsa Afghanistan weh padahal urang Indonesia baheula mah da teu apa naon tujuanana balik masantren ditanyakeun ka kolot cing naon tujuanana sim kuring rek dibere ngaran Al-Afghani hiji cenah alasanana lain pedah maneh lahir di Afghanistan dari Singapura lahirna oge kadua nama sugan jeung sugan jaga maneh boga milik jauh ti kolot sing boga mental jihad seperti orang-orang Afghanistan alhamdulillah mata ngaji teh ku sim kuring di Balekaman jihad teh kalah menang awewe alhamdulillah tuluy geus menang awewe teh jihad we menang anak alhamdulillah alhamdulillah
tak namina eta kene nomor HP-nya pada nih. Mang Nur Jonoyo. Alhamdulillah ayeuna sing dikerasakeun ku Allah tiasa ngadiheus ka ieu lingkungan ngarangan panggulung panitia dimaksadan utamina sedak silaturahmi mudah-mudahan ieu riungan sing ngajantenkeun riungan dengan kasayaan kanggo ieu daerah ieu pasantren kanggo santri langkung tiat langkung kenging ilmuna amin ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin meh tenunutan nanya we ka sadayana ibu terang teu naon kakuatan disimpen ku Allah di pasantren. Halo. Ibu apa itu? Hiji cenah santrina tahan ku bulu kedua. Kaduana santrina kuat ku jongloknya. Punten sanes diniran ka Mang Nur sanes. Sanes diniran imah nyontokeun ya. Margi lamun ningali keterangan dina kitab Al-Atiyah lah teu ageun Al-Atiyah mapangengkeun kirang langkung 8 jilid. Likulli syai'in quwwatun. Apapun nu dicipta ku Allah sadaya oge mengandung unsur kekuatan. Mengandung unsur kekuatan. Allah ciptakan jari jemari punya kekuatan untuk meraba dan untuk berpegang. Laras. Betul tidak? Gitu. Allah ciptakan jeli punya kekuatan pikeun mendengar ngadenge gitu. Kurang nyusuk lagi bisa mendengar aku. Ini apa? Ini apa video kok? Bertawa perbedaan saja. Allah ciptakan beas gaduh kekuatan bikin jag. Tenaga gitu. Termasuk pasantren dia punya kekuatan Pak Haji. Naon kekuatanna tingalilah dina kitab Al-Atiyah jilid 4 we mau dibaca halaman mah me aya kadae. Ampun. Para ulama nyaurkeun idza aradallahu izalat adabi biqaumin summa sami'a ta'lima sibyanin faradda anhu. Di mana-mana Allah menurunkan hiji bencana ka hiji daerah tuluy Allah nguping di eta daerah aya jaman keur dialajar ngaji faradda anhu tulus. Mata bapak ibu marang kali santri ngawas di dia ieu pasantren benteng terdepan benteng tertinggi benteng terkuat keun ngajaga sumping bencana ka ieu daerah. Alhamdulillah. Takbir. Engke. Kalimat tahlil we ada aya sangu kalau seorang akang mah geus tiis. Kesimpulan biasa dia orang kita sok ditahar di heula. Ada cara kan luka engke meureun ngiriet juga na. Moal. Iya. Itu. Naon ini menjadi penting pertahanan dina datangna musibah, dina datang bencana pasantren. Karena pasantren rek ditempatan ku mangsa-mangsa siap ngajaga kana Al-Qur'an, siap ngajaga kana agamana Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin sadayana Qur'an teh sanes teh ngarubah teh baheula ge seueun ngarubah Al-Qur'an teh. Nu tadi narubah jadi nasab dengan nasab jadi JR pina nasab jadi jajab rubah. Kantenan kali ketika dia aya golongan Ahmadiyah, bahaya pisan. 4 surah dirubah dina Al-Qur'an Ahmadiyah aya surah Al-Masyiyah. Surah Al-Masyiyah teh surah ingon-ingon, maka di Ahmadiyah mah masuk ka golongan manehna kudu aya pengorbanan mangrupakeun teu loba sapi. Itu. Syukur. Maka di pasantren sok ngaos jaidun, doroba jaidun, amron kan gitu sanes. Cing ari jurungnya para minam ya. Halo, tong apa banget? Habis itu kaset itu lagi ieu mah. Jurungnya teh para tinggal tuh tungtung kalimat leres. Mun paknya aku mah pitungtungeunana, mun mah aku mah pitungtungeunana, lamun kaya anjar aku mah pitungtungeunana dan lain sebagaina
mata kuletah tukang dunia, kuletah tukang ilmu alat, sahurup sahadat Quran birobah bakal kapan nih. Taksi bangga budak ibu di pesantren genderek diciptakan Allah sebagai security agama, sebagai penjaga Al-Quran, bangga tuh. Kun babaturan orang jadi security bank BRI, kun babaturan orang jadi penjaga Perum, kun babaturan orang jadi penjaga gerbang DPR. Anak orang mah sehingga jadi penjaga Al-Quran. Biarkan mereka kaya dengan harta, kita kaya dengan pahala. Karek akhir Allah. Santri Pak Kurang ya Pak. Cuma duduk Pak Kiai Widi dari ulah pun. Kayak duduk mana? Ayo gitu aja. Mani sih balik. Duduk baik. Santri. Tapi urang geus galuh putra pasantren geuneum sing nyaman, sing dukung pasantren jeung santri. Kawinkan ka santri. Cici kawin wae. Geus kata jamu Jawa mah kata kawin. Itu mah apian mah biasa. Aya balik dieu. Mawe ieu atos kaos. Kayak cekur kemarin bakal datang piring sekiranya bagi santri. Amin. Anak warna siyadatin bila qaidin sabat illam tabayyan hujjatun kahadilat manga buka dina albiah bab sorot aya eta kautun. Tah eta emu tancap nengna naon cenah eta tah ajaban ngomong eta cen kege bakal. Tadu anak eta. Hayang tarik payu mah doana sing katalan albiah hek sing bisa di. Wah, tepung gua. Ya Pak, fungsi santri teh. Jadi upami orang ningalian karena tafsir naon pun baik bentuk tafsirna sama saemutan para ulama tentang manaan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun cek Allah kami sorangan nu bakal ngajaga Al-Qur'an maknana sanes langsung ku Allah tapi Allah siap nitipkeun ilmu para ngajaga Al-Qur'an ka orang-orang terpilih di antara manusia saha sami taksan teu kita hiji jalma anu anu dipercaya ku Allah diberi ilmu Allah bikin ngajaga Al-Quran ngajaga agama matak santri teh calon satpan Al-Quran bakal kaya dengan pahala wargi urang dulur urang jadi satpam di mana-mana kaya harta tapi urang kaya pahala insya Allah santri ya jika apa santri mangga catat kita aradallahu inzalal adabi biqaumin kita semua sami'a ta'lim masih dia di parodaan Allah di mana maksud nurunkeun bencana ka ieu syaratan tapi ka kuping barudak santrina keur ngaji nasoro ya suruh nasro langsung diangkat itu Allah moal terus dialungkeun ka cabang dan gerbang teh cenah oh siapa wes mungkin lima contoh mungkin lancar waktu aku pengajian dah bawa pan gape bawa dari lancar waktu tidak gitu karena mau akuran daripada nyumput Serokan terus gitu ya Allah ya Rabbi tahlil taksi semakin meningkat gitu keseriusan kebiasaan kurang keijtihadan mudah di narada tolabul cenah rieut ka ngaji teh rieut ngarti wae cenah ngaji teh aku simkuring ge rieut ngan emut kana papatah guru zaman baheula di pondok sing apa mun anjeun ngaji rieut sabab tungtungna rieut cadeuk sing apa mun ngaji hese sabab tungtungna hese babari sing apa mun ngaji teh hati wae sabab tungtung teh hati bakal jadi nanti gitu pakatokan yang punya tak lamun urang keur gering sing atau sapertun pun gering mun teu cager naon tak lamun urang keur cager sing sieun dan mun cager gering naon eta teh tak lamun ningali keterangan tasawuf mah Imam Ghazali dina kitab Mu'allim Allah min hajul aqidin tawassul talibin saya tosna kalimatan teh kaaping ku dua perkara anu
awal. Jika urang cager sebenarnya cager teh kaping dua perkara, hiji gering heula, kaduana bakal gering deui. Lamun gering kaping dua perkara halus, sampai gering cager heula, sampai geus pada gering cager deui. Mun kitu mah halus keneh gering batan cager. Harus mah. Gitu. Geringnya tuh. Tah anak gering. Ini udah apa namanya? Hidup buduk. Oh. Tak bangun buduk, casing atau tembak-tembak dan bersari karena bunyi takut. Sebab belum hari buduk teh tadi ngatur buduk, gis buduk mual buduk deui. Atak musibah teh Pak sabenerna mah kaapit ku dua perkara anu sareng. Atak ulah nelu, mun urang gering sabenerna mah urang teh sampe gering teh cager heula jeung geus gering mun teu maot cager deui. Gitu. Dalam mengetan tadi namanya apa? Atak paur keneh cager kata gering. Sebab naon geus cager mah kaapit ku gering cager, geus cager gering deui atawa mah. Tah, mata sih. Tali urang teh dina ilmu masing telik dina agama kantenan dina masalah agama mah seseulna ilmu teh ilmu motivasi pikeun kehidupan sampai hirup urang teu kabebanan ku urusan-urusan masalah dunia. Ci eta ieu mah kangge para santri we heula nya. Tak sing dinga sing apok aranjeun teh keur dipercaya ku Allah rek dititipan ilmu bakal dipake mendampingi Al-Qur'an. Dua anak dan robah, batang hancur, batang jadi robah segala rupana, maningkan dicanak deui ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zaman asratus sya'ah. 10 tanda-tanda besar kiamat teh adalah nalika tos dicanak deui ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ji eta kaduana kanggo santri mah nitip saeutik rik dina aulia wa nawahadfu aqilin mu'akkadin tanah wa fisi wa hidalil muntasa nitip tong kagoda ku kawin heula Kang Nur tah Kang Nur contohna istiqomah Kang Nur resep dina naos teh gitu batur kawin ge ngadodi nganter deui duka ira mati kada dianderna gitu wa nasiya ahadu aqilin mu'akkadin tanah sebenarnya mengkona urang tina cita-cita yang telah membuat kita kuat sampai hari ini itu terlarang mumdani terlarang cenah keur ngaji betah-betah hayang usaha ka eta teh awas eta teh anu mengkokeun pribadi urang jeung hate urang tina tujuan jeung cita-cita anu geus membuat kuat urang sampai hari ini sedangkan nasib hidup di masa depan teh kumaha cek kuatna cita-cita ayeuna tak kunaon lamun masa santret ngaji geus waktuna takdir Allah kudu nikah ka ditu teh nuluy we jadi ajengan RT jadi ajengan DKM jadi komandan bahlil dan lain sebagainya jadi ngajan ajengan ge teh sami sadayana aya nu cukup jam sa RT aya nu cukup jam sa RW aya nu cukup jam sa DKM aya nu cukup keluar daerah aya nu manggung aya nu kitu dan lain sebagainya eta mah kumaha unsur nasib ti Allah Subhanahu wa Ta'ala eta kade takulah kaboda wapisi wawidalil mutasa sabenerna cek Ibnu Malik urusan dunia anjeun urusan piduikeun anjeun urusan di pamajikan anjeun urusan di kasabeun anjeun lamun anjeun geus cumpon ilmu di pasantren bakal mutasa gampang Kang Nur terang sing kuring sok ngojek tara pasti na tara hari abal kamang sok usaha tara sok usaha menyenang budak we alhamdulillah Getol. Nah getol. Ngan kadewe aya yang budak teh kan ka bapak-bapak utami namanya satu bulan malam Ahad. Halo? Halo? Nah kunaon cenah aing ka beuki malam Ahad alah. Tahu? Tingali dina kitab lah. Ukis kitab nama Fathul Ijar. Sare. Terus dia harus ini Fathul Ijar aja. Namanya kudu hujan berikannya kudu uyun kabare kamang lah yang Fathul Ijar mah kesin kuring mangga digorete-gorete ge. Aya bang sujud sahwi. Sebab Serepet jaya. Udah kurang sekali teh baca apa peryogi deui bahasana ringan tapi manfaatnya luar biasa. Dijanda pertanyaan sing kuring laros hoyong teu gaduh putra nu soleh. Bapak hoyong teu gaduh putra nu soleh.
soleh teh kan saya ilmuna saya syukurna budakna rajin ibadah budakna saya ka ibu ramah bari sobar bari ikhlas dan lain sebagainya cek dina eta kitab man jama'a jaujatahu lailata sabtikana alwaladu majnunan lho sing sasalaki anu ngeuneup-ngeuneup pamajikanana malam Sabtu apa ngeuneup-ngeuneup teu Bapak ngeuneup-neup diunduk-unduk kalau babarudak itu pau isi aregang goyang sing sasalaki nu ngeuneup anak metohana malam Sabtu dimungkinkeun kana alwaladu majnunan dimungkinkeun anak namun jadi tinu eta majnunan wong gendeng Pak jadi jangan gelo gelo teh dua maknana hiji gelo dohirna ngageledeg yang udanana leuleumbangan di jalan bari pamangluar tihang listrik kadua bisa majnunan batinna heus urang batuk hese dilempengkeun hese papatahna hese dina saya berdagong teh katu lungan cabok udah dicabok tah eta juga nama malam Sabtu kita cek agama kada ditanya aja dia pokoknya ka imahnya nu ieu nu enteng nasurahan kaduana sore eta kitab geura tinggal bisi teu percanten dina fatul ijarnya manglur majigana mah buka atas udah aja dan lagi eta mah serada kudu serada kuat iman hareunya berarti eta mah ngaranna fatul ijar ari fatul teh tina patah harusna naon cenah muka ke ari ijar naon samping atau roh jadi kita harti nanti fatul ijar berarti nying saking anda roh ayam kan kita dibina apa fatul ijar fatul teh muka ke ijar teh samping jadi berarti warosotkeun kolor malam ahad manjamaah jaujatahu lailatal ahadi kana alwaladu sabiqan limilki ghairihi aw dhaliman sing sajelema anu jima lah ikan anu ngeuneup-ngeuneup pamajikanana malam ahad maka dimungkinkeun lamun menjadi anak dina malam ahad eta anakna sarikon jadi bangsat maukan barang batu mun teh kitu doliman tukang dol geus ya si bapak aing gresep malam ahad geus tarosih mudah-mudahan anu atos sing sarone teh kapaina wayahna istirahat malam Sabtu makan osok kene jeung malam Ahad mah mun malam Senin sae manjama jaujatahu lailatal isnaini fakana alwaladu miskinan aw faqiran sing salaki anu ngeuneup anak metoha malam Senin dimungkinkeun anakna teh mun teu fakir miskin tapi qodian li qada illahi ta'ala tapi ridho kana takdir Allah subhanahu wa ta'ala nimpan Senin kalahirna Gusti Rasul hari di mana hari pangsana cek umat Rasul kan gitu kali da kitab sulam teu aya deui wengi teu aya deui dinten pangsana pikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad adalah dintenan di mana Rasul dilahirkeun ka dunia Senin tapi kan Rasul mah dinten pangsana adalah nalika Isra Mi'raj mantana diangkir ku Allah Subhanahu wa taala. Malaman Senin fakiran au miskinan mun teu fakir miskin tapi ridho kana kamiskinan jeung kafakiran nu geus ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kunaon ge mate kitu eta teh satu di antara ijabahna doa Allah tina doa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terang akan betarakan pun setiap tepan pada Prabu sunat sok diaus Gusti Rasul doana ki Allahumma ij'alni miskinan wa ahyini miskinan wa amitni miskinan wa adkhilni al-jannata ma'al masakin Rasulullah kitu kartos sudah hartosna itu kurang hartos ke berabu heku segrek dijajahkeun ka sadayana Bapak bade diamakeun ku ibu amakeun nya cek Allah cek urang mah kieu Allahumma ij'alni miskinan keur aku sebagai manusia miskin tak sampai ibu bade moal miskin bae alim alim dewae wa ahyir di dalam keadaan miskin siap teu bapak miskin
Wa amitni miskinan, mau kira di dalam keadaan miskin. Rasul kadu anak itu. Wa adkhilnil jannata ma'al masakin. Ya Allah, lebetkeun abdi ka surga beserta orang-orang yang miskin. Magi ari miskin teh punya keistimewaan, fakir teh punya keistimewaan. Hiji di antara opat anu masih membuat ia dunia berputar berjalan belum kiamat adalah doa orang miskin dan orang fakir. Mau ningali urang dina kitab Adhkar An-Nawawi aya bab didinya bab ad-du'a alal marid. Ibu bapak hadirin sadayana, bisi urang boga hajat, bisi urang boga pamaksudan, bisi urang keur boga papait, bisi urang keur loba kabingung, hayang ngadua gancang diijabah, dua rupa upang terehna diijabah upang deuketna di urang. Hiji jalma keur gering doana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kitab Adhkar An-Nawawi, doaul maridi ka doaul malaikati fil kitab. Doa jalma tergering berbeda seperti doa na malaikat dina pada gampang diijabahna ku Allah Subhanahu wa taala. Sim kuring tah harus dinikmat. 4 tahun kapengker ngabangun masjid di Balai Kambang, CF-na 2 miliar 300 juta alhamdulillah. Pamere 800 juta alhamdulillah. Rengsek 5 sasi, ukurannya 22 meter setengah persegi. Ogu masjidnya alhamdulillah manusia yang kocelan. Sakitu karpet alus masjid badal baru mewah teu payu keneh wae eta masjid ka kunaon apa. Ada di dia payu masjid itu? Insyaallah. Alhamdulillah. Itu. Ulah maju ka hareup kadena masjid mah maju ka tukang. Baju kaharu mah bakal saat masih. Kalau rasa dan tidak mama di mana-mana ke sok aya di lomba. Sim kuring emot kana keterangan eta Gusti kaduh maksud bangun masjid di mana biayana masjid sakieu badarna pasti biayana luar biasa. Nya sim kuring emot kana eta keterangan sareng anu gering keur mah panginten sakedahna ulah ngalayat. Ngalayat teh nek teh dama ujang cenah doakeun sing gacang cager nek teh cenah hayang miluan ngaduk hayang miluan ngakutan aduk dan miluan ngakutan aduk ulah memang ulah maka cager. Si ujang cenah mah kumaha hayang cager ulah maka cager. Eta sim kuring maksa kudu gering ini. Nya naon cenah kata cager doa teh keur diberi kesempatan ku Allah bakal diijabah pangduakeun pembangunan masjid sing lancar nu geuring kana Ciramaya ngadayang mah Gusti sing lancar masjidna sing engal rengse dipaparin kasalamatan kana kitu dina dua teh bari cing bararebe sedaya socana alhamdulillah 5 sasi rengse pembangunan bisa kitu okunna 7 meter eta teh masjid teh alhamdulillah. Tak bisi ibu gaduh sepuh dedama aya tatana teh damang keur boga pamaksudan sunat urang ngaduakeun kana teh damang nu teh damang ge sunat dipenta doa kudu ngalah ya eta teh jiga malaikat doa teh malaikat diijabahna teh kaduana jali-jali miskin jali-jali fakir eta teh mustajab doa gampil diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ari ujang bager meng, ari rek makan ke pasantren osok narpungan heula tatangga tah. Kanu miskin, kanu gering osok tah, da ama kapungkur osok. Cek sepuh teh cek pun bapak, cek pun biang. Juk cenah tuh, ngalongok heula anu gering. Ngalongok heula penta duana, alhamdulillah. Kurang dari penta duana sing hasil ilmuna, sing cager di pasantren, sing babari akalna dikenang ilmu Allahna. Bisa jaga doa teh sok dibere duit di alhamdulillah. Jadi tamah-tamah yang botol ngaleno gitu. Alhamdulillah awas eta teh salerasna mah dikurangi teh ya jali-jali nu mustajab doana di antawisna jalma teu damang. Di alusna tanggal ke salajengna hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sim kuring tadi saari muni kendauhan Allah wa tini wa zaitun kunaon cenah geuning teh subhanallah di asraf geus tadi ku qori eta kitu ulah parebutan hancana da beda jatahna oge
Salit simkuring di dia bade ngemutan tentang pribadi urang, tentang diri urang, dohir urang, awak waruga kasar urang. Dugi ka Allah sumpah 24 perkara watini demi buah tin. Wazaitun demi buah zaitun. Wa turi sinina demi gunung Tursina mulai di Palestina. Wa hadzal baladil amin demi Mekah penuh dengan keamanan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yakinnya kami geus nyiptakeun manusia dalam keadaan bentuk yang luar biasa sampurna. Si neng gerak anu payung ieu keur nunutan renengkeun jeung doma geulis keneh eta. Najan doma baru mah hargana 100 juta direnengkeun jeung 40 kaset keneh bu. Insyaallah. Aya capati mau hargana kita saharapun hargana. Lamun dibandingkeun jeung nini alus keneh nini mahal keneh nini najan baheula masalah kubahala. Naam sababu ya Allah ya Rabbi ya Karim awakna heula simkuring moal bahas tentang harta. Awakna manusia ku Allah Subhanahu wa taala diberi kasampurnan, sampurna dina deudeg pangadegna, sampurna dina panca indera, sampurna dina segenap perasaan-perasaan aya dina awakna. Mata Allah ciptakan pikeun bisa ningali sehingga Allah nyiptakeun bisa ningali teh bisa mampu ningali sahapun bae nampun bae warna kumahapun bae. Padahal dina mata lamun dibuka aya teu pabrik warna di dinya teu. Aya nu tepati bodas ka ciri tepati bodas. Aya nu tepati hideung ka ciri tepati hideung ku mata. Tapi tak kalau lamun mata kapoekan reupe make lampu ayeuna maka indra nu lain Allah diberi kekuatan pikeun ngagantianan. Jika orang cek salah kita nyimpang nyopotkeun naon ngaranna teh peuyeum cenah di dapur barang nepi ka dapur teh mati lampu. Aduh mati lampu apa-apaan da kumaha mah geus teu buka katingan apa-apa gep mah dia coba kan oh iya masalah peso loh oh iya cenah lulus di ambuan di datang hasil teh kucing cenah ieu mah lo hai kapan ibu enggak gep kana ku ieu di ambuan ku ieu diletak ku letak kapan padahal mata teh seperti cepial ruk mati lampu mata mah geus teu nempo pamajikan teu nempo salaki cek salaki mamahna euy aya kitu di dia aya wae di mana-mana salaki teh kakeun atuh cepil ka kuping mana budak numpang leutikna nyarita mana budak numpang bagina nyarita ka kuping cepil bisa diledakeun itu sempurnana Allah Subhanahu wa taala. Kitu nyiptakeun awak urang ngan janten pertarosan ya. Geuning Allah kadituna aya bahasa sumarodadanahu asfala safilin ta ieu paling bahaya. Setelah Allah ciptakan wujud manusia segitu sempurnana tapi Allah akan kembalikan manusia karena kehinaan luar biasa. Nah, ieu janten patokan hirup urang. Mulia memang awak urang, sempurna memang awak urang tapi mulia jeung kesempurnaan awak urang bisa janten kahinaan tina sabab hate nu kosong tina pengetahuan. Tina ilmu. Da ari hate teh lamun dina mobil mah umpama mesinna. Sehebat pun kumaha kalasorina sama kumaha pun bodina ari aya mesin mah ngajuguru gue ngajuguru teu maju teu mundur tapi sakumareyot dan awak ari mesinna sae mah maju jika aki-aki geus reyot awak nama ngan kusabab hatena alus ilmuna kieu imana sae reyot-reyot ge nepi we ka masjid leres gitu eta kumaha mesin kumaha tah janten permasalahan dina zaman-zaman ayeuna manusia lebih mutamakeun kana entertainment langkung mutamikeun kana casing
juga santri gini yes HP Pak halus aya merek Nokia aya merek Mito aya merek Otim HP pokoknya barang HP tapi puasanya eueuh jika itu gayanya puasa jangan sekali nelfon dicarekan puasaan kehe cepat gitu bener jalan tak hati tadi numatak hancurkan kesempurnaan jasmani urang teh adalah hati urang atau kudu kumaha ya itu kenapa ari hati teh tempatna ilmu hati teh tempatna ilmu mata hati sing seueur ilmuna sing apal kana sagala rupa margi lolobana manusia tiba kana cilaka teh kudu apana eta salah kudu apana eta dicilakan tamatat sumarodadna asfala safilin awas kurang geus dimuliakeun ku Allah kurang geus dimodalan saneskeun ku Allah bisi janten balik deui kana kahinaan kumaha hina teh Pak wah seueur pertami tebih di para ulama eta pihina yang jalan jadi nah sabab sumber nu bakal nyumpingkeun hate terang benderang sehingga apa kana kealusan apa manusia apa awan itu teh lahirna teh di para kiai di para ulama ku zaman ayeuna kami kapungkur mah ku sahabat kapungkur pisan para nabi sareng anu sanes-sanes tak takdimna ka para ulama ngagungkeun kana para ulama sanes kumasihan rokona eta mah nomor 1 gitu. Takdimna ka ulama ka kiai moda ka akang di dieu sanes kumanteran beas jeung samusaban poe eta mah nomor 1. Nomor 1 eta kabeh yeuna. Ngan langkung tidinya nu disebut takdim kan janten guru kan janten kiai teh sanggup ngarespon kana pangajapna. Kakuping ada di masjid kurang sumping, kakuping aya pangawasan kurang sumping, kakuping aya pangajak di ajengan gotong royong sumping tak eta wujud takdim. Lamun geus aya sifat takdim ngagungkeun ka para kiai, ka para ulama, ka para nabi, maka bakal muncul hikmah-hikmah tina eta takdim mangrupikeun sinar-sinar hidayaheun di Allah Subhanahu wa taala. Tos geng hidayah mah luar biasa alhamdulillah. Mun santri takdimna benten santri. Di zaman di pesantren memang takdim kasawah, donasi, damel di ajengan, patro dan lain sebagainya itu takdim. Tapi pikeun santri mah nu disebut takdim teh adalah ningali sabada jadi alumni. Nah, dah gitu. Tak capekna urang di pesantren ngabelaan guru sawah dan lain sebagainya, tak ripuh, tak capek dan lain sebagainya, can kaasupkeun takdim nu sabener-benerna. Angin takdim nu sabener-bener napikeun santri katingali sabada janten alumni. Nah, mun alumnian di dieu tara datang kabolongkeun santri nu teu patut takdim kan janten guru. Gitu. Tak kade ngarasakeun Pak Nur. Loba alasan pun bojo cenah. Bawa di bojo. Pun anak bawa. Kedatang di mati so guru-guru sing kitu awas. Anjeun capek di pesantrennya takdim ngan takdim nu eta can waktuna tuna pikeun santrina takdim teh nalika geus jadi alumni. Nah, siap santri di dieu pami alumnian sareng jaga siap. Siap henteu? Siap. Insyaallah siap. Ji eta kama santri deui. Ayeuna kembali deui sekali urang geus dimuliakeun ku Allah badana awas urang teu meunang ngahinakeun kana badan urang sorangan. Ngalangkungan kumaha? Seueur matak ngahinakeun kana awak urang teh satu di antawisna penyelewengan tina ngamalkeun syariat. Gitu. Teu leres tina ngamalkeun ajaran agama. Suruh teu leres da mangina loba Ahmadiyah kebenaran. Eta aya deui geuningan mun salat cukup ku niat eta ge teu leres. Eta ge teu leres. Lamun bapak salat cukup ku niat, ngising ge cukup ku niat. Tuh cenah mules beuteung cenah cenah niat tadi ngising lillahi taala. Ngampar dina kasur.
Tecegah. Tecegah. Margi ari salat teh majma'us syukri upami istilah jamu Jawa. Salat teh adalah hiji tempat di mana kumpulna syukuran urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sawah ku salat kasyukuran. Balon ku salat kasyukuran. Jabatan ku salat kasyukuran. Harta benda urang kasyukuran. Pangkat urang kasyukuran ku salat. Kasyukuran ku salat. Ngan salatna kedah sesuai jeung nu dimaksud ku Allah Subhanahu wa taala. Kade Pak, setiap perintah aya tujuan. Setiap perintah kedah aya kesesuaian jeung anu dilakonan ku manusia norek di parentahna. Jika bapak aputra jang ka dieu bade naon cenah Pak pang meulikeun rokok pasiat hacis kerempeng beberak teh ka warung ku sabab budakna geus apal naon rokok babakar resepna balikna teh sok bener mawa rokok jarum coklat. Jika santri sarakan kurunjung ka dieu naon telah cek anu mere rokok kurunjung teh datang meredan geus geus apal gitu. Lah mun mere jarum sukar kudu amar ku edan jadi lobang gitu. Jadi kalau ke sami akini sholat, awas anjing kudu ngalakonan kana sholat. Sholat nu mana dimaksud ku Allah Subhanahu wa taala. Tak kalau urang sholat sing sesuai kata sholat jeung nu dimaksud ku Allah Subhanahu wa taala. Mana sholat dimaksud ku Allah Subhanahu wa taala teh nya ceuk ayeuna mah sholat nu diatur ku opat imam, ku opat madhab. Ngan kedah salah sahijina teu kenging dijegang wuduna ala Syafi'iyah, ari salatna ala Malikiyah eta teh can cekak moal kieu teh mata wuduna Syafi'iyah natepan lagi ala Syafi'iyah. Ade ayeuna mah zaman memang manusia teh geus daek berpikir sendiri jeung geus loba ngajina dina HP. Punten sanes nu ngaos dina HP sesat ngan teu sadayana leres. Itu sadana harus paingan saurat Allah ngalagungan rasulna man la syai'o fa syai'uhu syai'on sing sajalma nu ngaji tanpa guruna kemungkinan guruna teh setan eta setan dasa alit nempar we aturan tina agama langsung keluar tina leresna eta hukum tak hukumah ayat coretna hukumah ayat dalilna mata agama urang teh mabniun ala dalil gitu bahwa agama urang teh diadakeun ku rupa-rupa dalil gitu adinu mabniun ala nukul ala ukul teh gitu agama teh dibangun ku atas dalil-dalil teh dibangun ku akal mata agama mah geus sadayana kedah kahartos ku akal teu kada cik dua katiluna nu matak jadi sabab hilana awak urang setelah ku Allah dimuliakeun teh karena urangna tepati memperhatikan karena tugas-tugas nugas dipastikan ku Allah Subhanahu wa taala. Salat masih keneh karasa beratnya Bu. Ngabdi ka caroge masih keneh karasa berat. Ibu simpuling naros nu salaki sunting ti padamelan sok dijemput tara dewae. Salaki balik nyadap tak panas tengah poe datang teh ka imah sok disuguhan tara cai heran balik tiis. Tara dewae tuluy teh lamun harudang dibuka bajuna tuluy dihihidanku kieu mun dihidan bika sarena sok tara padahal pun lamun ningali keterangannya ciri istri anu solehah teh adalah salah sawiasna di mana apa salah sok datang atau mulang jam sekian teh samemeh datang jam eta teh sok cari di payunan bumi teh nempuan ti jalanan salaki datang teu teh kurunyung salaki teh ti angam katingali rentang-rentang gancang bugah ibu teh cari dina teras salaki kira geus jelas nempo banget ibu senyum-senyum ibu teh ngajemput salaki ku geus deukeut gancang turun kana buruan ngalabuka pager pantona geus sumping teh salaki mawa pacul gapak culna dicopot ku ibu salakina dituntun abuskeun ka imah salaki ayeuna buka bajuna tuluy dihidan oh sok kitu teh kumaha atuh tara wae
Istri soalnya ya Allah ya Allah ya Rabbi ya padahal si bapak ti bapak heula belaan puluh hideung belaan suku kacuga belaan akas lerengos ngabelaan jantan boy berat harus nama hoyong jantan istri solihah dengan bila berat-berat nah minimalna kurang kedah tiasa itu berusaha kedah tiasa berusaha salahna ulah dugi kana hinakeun awak urang sabada dimuliakeun ku Allah ku rupa-rupa padamelan anu memang matak jadi sabab hinana awak urang teu eta masalahkeun nu geus kalangkung teu jadi masalah tinggal Sayyidina Umar oge wah mafiana luar biasa tukang mabok tukang gobok tukang rudak rodok lihat tong eta Sayyidina Umar dugi ka putra istri tilu sadayana di ruang ganepes ku Sayyidina Umar pan Sayyidina Umar teh eta teh wah tokoh terkemuka di tanah Quraisy manusia luar biasa nyabeunghar nyaboga kekuatan preman mun ayeuna mafia mun ayeuna tapi tos waktosna dengan hidayah mah luar biasa ngabelakan agama Allah Subhanahu wa taala itu maka sakumaha rujitna kalakuan urang Allah masih punya kesempatan pikir ngabersihan urang itu maka pina agama mah aya istilah putus asa pina agama mah aya istilah kunut teh putus asa akan diterus kasih doa teu kene mana nu matak jantan awak ngahinakeun kana awak urang teh nya hiji di antawisna saur Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan ayat-ayatna urang teu patos iman ka Allah Subhanahu wa taala. Ari iman teh naon percanten atulah percanten kana naon percanten kana hiji perkara jika urang percaya bahwa seuneu teh panas eta teh iman. Urang percaya bahwa cai tiis teh matak nyagerkeun eta teh ciri urang percaya. Atawa urang percaya hiji jeung hiji teh dua tah kitu. Nepi ka ceuk bapak kieu mak cing adi hiji jeung hiji sabaranya dua, cing ajaran tilu atuh mah ulah dua ku simkuring dibere ceuk bapak teh duit samerian erek moal bapak ieu pamadegan. Moal. Dari mana? Iman mah kitu mata iman teh kedah jazim kedah pasti ari pasti teh jiga tadi jika hiji jeung hiji dua najan urang dibere duit samariar kudu ngarobah tina dua tina hiji jeung hiji jadi tilu moal kuateur ya duit samariar jang manen syarat hiji jeung hiji kudu tilu moal kuateur anggar hate mah nyebutkeun dua tah iman teh mata sing percaya kepada Allah Subhanahu wa taala ari geus percaya ka Allah Subhanahu wa taala mah betah Pak dina urusan rezeki gampil kunaon para kiai jarang usaha kunaon para kiai jarang kasab sabab hiji geus percaya ka Allah Subhanahu wa taala dina babari we lah dina bab rezeki dina tasawuf dina kitab Minhajul Abidin kabagi tilu rezeki hiji aya rezeki madmun kadua aya rezeki anak-anak minat teh mau'ud katiluna aya rezeki maksud madmun rezeki nu geus dijamin ku Allah Subhanahu wa taala teu diteangan najan heuai pagawean bakal sunting rezeki nu eta dugi ka rezeki madmun mah leuwih datang ka urang ketimbang datang namaon ka urang mana ukuranana saukuran kuatna urang nangtungkeun awak pikeun sujud ruku ka Allah Subhanahu wa taala mun dina pakaian saukuran awak urang bakal katutupan ku eta pakaian teu diteangan ge yakin bakal sunting eta yakin bakal sunting eta mah dijamin eta mah ku Allah Subhanahu wa taala mangga dina bab rezeki dina dina kitab Minhajul Abidin ayat madmun dijamin saukuran kekuatan awak urang nangtung pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teu diteangan ke Pak aman eta mah cina abi mah teu boga sawah abi mah teu boga gunung abi mah teu boga lom abi mah teu boga beas dia teu dahar mah babatuan asal syarat iman ka Allah Subhanahu wa taala kaduana aya rezeki maksum rezeki nu geus dibagi-bagi sok dibahasakeun ku kolot mah nu ngaran rezeki mah malebihan tina kulak cangkemna contoh gambar
ayeuna kieu sim kuring saumpami teh mah ku Allah dimimiti tina jabang bayi nepi ka maot teh mun diartoskeun bakal beak salahir teh 1 triliun saumpamina 1 triliun eta maksud geus dibagikeun ku Allah jatah ajengan balik ka mama dimimiti lahir nepi ka maot teh 1 triliun mun diartoskeun mah rek ditanya nepi ka mana aja nepi ka Amerika moal leuwih tina 1 triliun rek eureun jika kemah gawe moal ada kurang tina 1 triliun eta katakan ieu tah maksud teh kitu atau masih kurang nepi ka Arab Saudi kurang ka Kalimantan nambang emas moal leuwihan tina ukuran eta anu 1 triliun najan kurang di PHK ka 5 tahun teu gawe moal ada kurang najan 1000 tina 1 triliun itu patokanna rezeki Pak patokan gitu. Eta katilu aya rezeki maupun rezeki nu dijanjikeun ku Allah ka jalma-jalma semakin mendekat ke Allah Subhanahu wa taala. Eta mah dina Quran dibahas sing sajama iman takwa ka Allah yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Eta mah diberi keringanan ku Allah. Tak kunaon ajengan karena usaha tapi sejahtera alhamdulillah. Sim kuring tarang aja, tarang agreh. Alhamdulillah. Sim kuring teu boga toko, boga toko jika Pak Haji Eri. Teu boga warung-warung acan kitu. Tapi alhamdulillah sedikit kurang heureuh ngabdi ka Allah, sedikit kurang heureuh taat ka Allah. Insyaallah maupuna Allah janji Allah bakal dipasrahkeun. Ngan we wilayah Tasik teh teu apa kumaha carana, teu apa di mana datang, teu apa bisa bakal jadi jalanan. Kurunyung alhamdulillah. Takkan yang mulai ajangan benghar bari terusaha ulah sugar bawa ajangan obat tuyul ulah kagak ka mana meneh gitu ya sim kuring ayeuna keur ngabangun sasaungan jeung majelis taklim 2 lantai bisa kali ke cenah cepat mah beak 700 juta bukan duit 70.000 enggak kenapa cara dengan balik ka mampu ngahar duitna loba bawa cenah gitu nyebutnya ki ka sim kuring wah boga kuyuh aduh cek urang teh padahal urang mah sakalit diajar ngamalkeun ilmu agama nu dipangri teu sesah dina urusan rezeki. Dapan ari ajengan nanti pangrasaan dina simpul ke mapatos kenten enyi ngawur pasisian ngawur dohor ngawur asar ngawur maghrib isya ngawur rek iraha macul lalu gitu rek iraha ngojek namun ngojek teh gitu. Tak tina pengabdian nu eta mampu termasuk masing sajama nu meakeun waktu nah pikeun ngabdi ka kaula maka rezeki dianterkeun ku kaula. Tah tak kabeh boleh bikin boga tuyul ka dengan nya ajengan cenah aya boga tuyulna lah ulah kitu lah tak baheula teh hati aya model sing kuring zaman di pondok ya baheula cek Bandungan ka guru ieu guru isuk ngaji ngawur beurang penting ngawur iraha gawena kumaha daharna ti mana duitna ti mana patena jabaneun biasana aja nama anak sok kerep teh kerep rumah pan disasarung wae jadi sambil di samping belum tentu di calana tak aja nama tara di calana itu bisa sempat iki kerusakan teh alhamdulillah panganten eta bisina maupun tak alhamdulillah jadi ayah saum darul iman mulai ngabdi ka Allah mulai menuju Allah insyaallah apa yang susah di hari ini mulai hari ini bakal ngecek baheula jauh dari teu hese insyaallah atas rahmat Allah bakal mulai gampang jeung bakal mulai mendekat insyaallah pengabdian tak tong sieun hiji madmun rezeki mah geus dijamin ku Allah saukuran kuatna urang ibadah ka Allah. Kaduana maksud najan ka mana urang dagang usaha moal leuwih tina jatah Gusti pastikeun ku Allah. Najan urang teu digawe moal urang tina jatah Gusti pastikeun ku Allah. Tanggihan we urang kanggo mempermudahna sing tiasa iman ka Allah, sing tiasa takwa ka Allah, sakieu saukuran ilmu urang amalkeun sanes kanten ibadah ka Allah mulai dipermudah. Itu contoh gampang nawe sing kuring ka Bandungan takdir Allah Subhanahu wa taala mun teh ieu asal pengabdian sabaraha Allah bari rezeki sabaraha kaula balik teh ieu sakitu we sakitu we berwasa pasti panitia gitu dageus da sing kuring mah kade suka dangakeun saur santri sabaraha cenah wah lamun sabaraha gitu
tuh mobil ban opat sabaraha bensinna sabaraha supir sabaraha ulah hitung-hitungan para dia ternyata lillaita ada cantenkeun sebuah pengabdian ka Allah Subhanahu wa taala ieu kamu santri kamu sadaya ini kita dan sesahna salaresna susahna rezeki di pilarian kurang teh aya kelemahan dina cara pilarianna ti urang-urang keneh Allah mah ngawurkeun kana rezeki ti baheula langit di urang urang teu pernah ningal ti baheula matahari nya anak urang teu pernah tahu ti baheula poe ieu penting teu pernah caan jiga urang eta teh rezeki ti Allah man mempersulit urang nyalira kana urusan rezeki urang matak sing yakin bahwa kita manapa sing yakin matak sapakir-pakir manusia dilahirkan ku Allah terus dijamin rezeki dengan saukuran kekuatan awak pikeun ibadah ka Allah saloba-loba harta hiji jamak moal ngalebihan tina kapastian geus ditangguhkeun ku Allah sebaik-baiknya jalan ngabdi ka Allah insyaallah bakal dipermudah urusan ku Allah Subhanahu wa taala matak semakin tingkatkeun keimanan semakin tingkatkeun ketakwaan semakin saekeun pengabdian ka Allah semakin dipermudah urusan ku Allah Subhanahu wa taala dua tilu eta kanu bakal urang hirup ieu kaopat ayeuna usum zaman ayeuna usum zaman ayeuna corona aya 1500 tahun kapangkar Rasul geus ngabahas tingali dina kitab Mujarobat Dairabil Qadir mangga bari Mujarobat Dairabil Sakirin kita naon aya panyawat humal koron namina humal koron teh penyakit koron anu efekna anu katingalina teh tanda-tandana teh panas maka demam ini sebenarnya apa tanda-tanda teh demam kusim kuring saat dibahas nu bakal tiasa mengatasi corona saha tinggalillah dina aturan Allah Subhanahu wa taala tilu bahasa ku satu mah hiji daun dua sakomun katiluda marodun kuningan dina aturan hartos dana rek daun rek sakom rek marod penyakit keneh ku sabab tilu kata tapi maknana hiji timbul pertarosan di urang ke naon tujuanna Allah pangamana nu hiji ku tilu lapan lamun hiji mah maknana teh aya bedana tangtu cukup ku salapan sur Allah hiji daun kaduana sakomun katiluna marodun sakom aya dina bahasa Nabi Daud dan Nabi Syuaib alaihi salam pakir yang sekaligus itu ieu kano motivasi orang sangat yang terhindar tina ieu panyawa pertama kudu disebut daun teh penyakit ternyata di tafsiran ku tafsir Al-Baydawi ngaran daun teh hiji penyakit anu keuna kana awak anu eta penyakit saberat kumaha teu nepi kana hate sieuna simkuring ngaros ibu aya stroke di dieu aya nu penyawat gula di dieu sieun teh ibu pun stroke tuh terus kana baik beda tetangga kawan jauh sekolah sorangan, pemajikan sorangan, calon sorangan, gering, stroke, dah kesini, nyase, damai, kesini. Dugika salah tafsir Baydawi, nungaran daun hiji penyakit digunakan awak tapi terlebih karena hati sieuna, jeung bakal bisa mengatasi, insya Allah akibat di golongan kesehatan. Ku dokter cakap begitu. Ibunya diuntuk, masih atas kadar insya Allah. Ulah datang ke aja nang kali. Kang cenah abdi saya jadi patuangan kunaon penting ditinihan ku salaki atau ka salaki kudu kitu mah bagian ka warung bagian ka dokter sakom hiji penyakit nu keuna kana awak tapi efekna nepi sieuna kana hate corona Dugika saur Rasul ngalakukan eta tafsir humal koron moal tiasa diatasi kedah sasarangan dua golongan pertami akibat ti golongan dokter pikeun jasadna kaduana ti golongan ulama pikeun hatena dan manusia jadi siun pak sasalaman jadi siun terus kesalahan kaki kesalahan halo di masker kan kurat ciri belah laluhur nanti kalimat tapi damang tak tinanya cina sama nanti dibuka berdua si komar ini kan kampura datang kecil kan bawa temu sakit aduh sih
kamang saya nak merah jeung hidung balik kamu. Loba di peuyeum. Oh, apa? Nu tempat teh bodas geus di peuyeum rada bodas. Itu rupanya datang deui kulitas teh hideung deui. Gitu Pak. Tah anu bakal menanganina kedah sasarangan ulama sareng hatibah para dokter sok dokter habis-habisan dari gugus depan buktikan bubaran dohirna ngan ulama ulah tinggalin ulah sieun-sieun teh ku coronana sing sieun mah Allah nu gaduhan eta kok katurna aya maror mah penyakit hate kedua ka masjid eta kedua ka pengawasan eta pamajikan hese ngabdi ka sawatir kana duit nameakeun ya karena ngabdi natara eta teh penyakit hate tanu kitu mah ulah sumping ka dokter cenah abdi teh kunaon atuh salira teh kunaon kitu Pak abdi teh hese-hese teh ka masjid teh pangge melemet dokter lagi erang saudara kita ka masjid ulah dibawa ka dokter begitu mah gitu bawana ka pamaraca akang di dieu kang kunaon abdi teh hese-hese teh ka masjid oh ieu teh kieu kita gitu gitu kudu gitu isi eraun abdi mah cenah SMC kasih ngabarna cenah penyakit naon ieu penyakit gedeung cenah kana pengajian ini SMC daftar heula ka ngantri gitu ari pek teh ibu dokter teh di gunung ibu dokter kunaon cenah ari abdi teh penyawat naon cenah hese tinggal pengawasan teman teh meureunan dokter ge era da mun ketara bisi kitu hungkul. Iya, mata sesuai Allah Subhanahu wa taala dina aturan tilu kata eta teh ngagandungan makna masing-masing. Sok lamun penyakitna tina dakun sumbing kepada dokter dan kesehatan insyaallah. Ngan lamun penyakitna marad hate ulah ka dokter sumbingna ka ulama ngandang penyakit corona jiga ayeuna sakom tidinya maka sasaranna dokter jeung ulama insyaallah. Insyaallah. Nah, tah kudu dipasilitaskeun diutamikeun kurang naon ke zaman-zaman seperti kieu teh aya deui semakin mendekat urang ka Allah Subhanahu wa taala mendekat ku rupi kasayang mendekat ku rupi doa mendekat ku ngalangkungan taubat mendekat ku lain kanten anu matak janten sabadiah amaliyah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala pang-pangna tepan bapaknya nitipna tepan mah hiji pada belanu pang-payuna bakal ditaros ku Allah jaga di mahsyar. Inna awwala ma su'ila inda yaumil qiyamati as-shalatu wa ahlu. Saya terusna anu paling pertama nu bakal ditaros ku Allah jaga di akhirat adalah salat jeung keluarga. Dua, mun lulus salat urang, lulus keluarga urang, ngareut teh ka surga. Geus moal ditanya mobil di mana mulang menang meuli sabaraha, ladang duitna ladang nang semua nanya kitu lamun diulang ditanya salat sukses. Salit ide simkuringnya pakeun sami da pikir nama pangrasa akan kapungkur ikut bapa di balik kamu simkuring ge sami pun bapa di balik kamu ngapeda dulu jadi mantu simkuring alhamdulillah. Salit ke simkuring mah dina prak-prakan muka salat ngalangkungan takbiratul ihram salat teh baba ulah asa jadi salat teh tapi ceuk agama mah teu janten. Pang-pangna dina nalika ngagerakkeun panangan nalika ngangkatkeun dua panangan dina nalika takbiratul ihram sunat kan sada teh sunat pan sunat ngangkat dengan dua dina salat teh dina sabaraha tempat ya neng sabaraha tempat neng dina sabaraha dina lim sabaraha dina lim dina opat cing istiqomah dua ilmu teh nya ulah ka air biciki dina opat hiji dina waktos takbiratul dua dina waktos turun kana ruku katiluna cengkat dina ruku ka opatna cengkat dina tahiyat awal kitu ge lamun mahana makmum ante mahana makmum mah deui najan milu tahiyat kana tahiyat akhiran jadi imam teh teh pasu Gun ke bapak eta macam nya dina patul muin kala itu. Dina sapina ngomong. Ke dina patul muin eta kumaha-maha. Takbiratul ihram sunat ngangkatna. Ngan dina ngangkatna teh aya cara sangkan hasil kasunatanana. Dina cara ngangkat heula
cing upami takbiratul ihram ngangkat leungeun sifatna kumaha maros diberikanna sifatna kumaha cing sifat ngangkat leungeun dua dina waktu takbiratul ihram teh ibtidaan wa intihaan tingali dina syarat sakinah mangga ibtidaan wa intihaan teh sing bareng ngangkat jeung mimitina maca Allahu Akbar jeung sing bareng nungtunganana jeung tungtungna ucapan bar. Kakak hasil apa sunat. Contoh, ibtidaan wa tihaan teh sing bareng mimiti ngangkat jeung mimitina ngucapkeun Allah jeung sing nungtung eta leungeun jeung tungtungna Allahu Akbar bareng mata nalika urang takbir teh tak rasakeun kitu. Allahu Akbar terus kitu baca akarek yang basuh natan ibtidaan wa intihaan ayeuna ngangkat panangan deui dina waqtos keruku sing sifatna kumaha eta mah sifatna ibtidaan lan intihaan pikeun hasil pasunatan nalika urang ngangkat panangan nalika arek ruku teh sareng ngangkat jeung anak balik turun ngan teu kudu sareng nalika nungtungan nah model Allahu Akbar tah barna mah jeung kana rukuna ieu teu disyaratkeun kedah sareng ngan begitu ngangkat mah kedah sareng Allahu Akbar cangkat tina ruku mah kana itida eta mah lan labtidaan wa intihaan teu disyaratkeun kudu bareng mimitina sami Allahna ngan disyaratkeun kudu dahna bareng jeung balik di pandangan kana katuan benten sareng cengkat tina tahiyat awal pertama labtidaan wa intihaan teu kudu bareng mimitina teu kudu bareng tungtungna kakarek hasil ngangkat panangan kakarek hasil ngangkat panangan pasunatan nah tah aya carana mata dina ngangkat panangan dina obat tempatnya sadayana ngagaduhan sifat hiji aya ibtidaan wa intihaan takbiratul ihram aya ibtidaan wa intihaan turun kana ruku aya labtidaan wa intihaan cengkat tina ruku kana ibtida aya labtidaan wa intihaan cengkat tina tahiyat awal nah eta papang pasunatan ade ari pasunatan kitu ngangkat enteng juga urang tua nu wajibna masang tah deungeun sanuna eta naonana pasunatan nah tah Yumari dahar hayang pinuh dengan mung sanggup hari sholat keur fardu unggul padahal ngabedakeun urang di surga teh sanes farduna sunat dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditaros ku malaikat Jibril Muhammad kunaon anjeun ku Allah diistimewakeun jaga di surga Firdaus di tengah-tengah surga di tengah-tengah kota nu panguliana di antara umat jeung nabi-nabi salian ti anjeun sallallahu alaihi wasallam Allah ngabejakeun ka kaula bahwa kaula jadi makhluk istimewa jaga di surga lain kudu amal ibadah fardu kaula tapi ku pasunatan kaula tah eta nya sok berapa jagna awak urang mah sanes kusana tapi kurang cenah da karoboh dak mah pikeun pertumbuhan daras enggeus gitu pikeun pertumbuhan ngajangkungan ngalebaran ngauntuhan dan lain sebagainya energi mah tanaga ayakna dina salian karbohidrat model dina vitamina dina gizi-gizina dan lain sebagainya dina rencana eta DHA pintarna dina rencana sana mah teu mengandung DHA gitu teu mengandung DHA mata mun budak teh ulah diparab sanghungkul lehoan we ka ditu nangitun 2 jam 3 7 bakal kitu Pak tiga santri ulah jeung berdakwah kieu euy calonna gagawe panggil naon atuh sambil sakali teu ge naon cangkangna dikulu tak rugi ayeuna mah jadi santri teh jarang panggil daging jarang panggil naon da beakeun ngapusa kamu semoga kabogo motu kakosaan kabogo juga Allahu Akbar geus diajar kana patahan Allahu Akbar sedekah lain hadiah lain eta teh kitu teh tak kalau eta apa Allah betul jadi pamajikan di nantina rugi dunia akhirat katanya ih itu menjadi gurima zaman bala masa teh cak usum HP aduh usum doit baru gitu kan juga diajar dengan apa mah cenah punten cenahnya bila adi tengah SM pesen tengah wala cenah saya bosan eta teh isalah gitu
Sarah pangeusian gitu ya gitu. Pada hari santri mah gitu geus apa gitu insyaeuna teh maksudnya khobariyatul labdi insayatul mana teh sebagai eta santri hingga ajengan ka santri kada jangan terus buruan cenah bala nya siapa buruan mah tuar sareng takan lain gitu siapa lain gitu singkat udah gitu becek ajengan kan neng ada neng kamu kalau di dapur cenah ka bapak piring kalau tuh cenah kok anu tuang teh bersih lain gitu geusna ari khobariyatul labdi teh ucapan mah jiga ngabejaan tapi eusik dina eta ucapan insya nitah qolu gitu eta jika Allah alhamdulillahirabbil alamin ningali bahasana mah ngabejaan tapi eusina mah marentah sangkat urang muji ka Allah terkadang aja jangan tempat cara lo karang para rakyat gitu bahkan eta masuk ke hati jangan langsung ke bawah satu singkahan mata ngaos bayana sing rada tiasa ngaos badena sing tiasa komo bade iktibas maka yogi bisa makaran nah daya lagi salah jangan dina urusan zaman ayeuna nu saalih ajeuna mempengaruhi kana ibadah urang daya Pak kana ibadah urang saleureusna jalmi anu teu kapangaruhan ku urusan dunia dina urusan ibadah teh Pak elmuna mun hiji mudah kieu Bapak tadi ngobrol sing kuring sareng pangaruh kesepuhan Rois eta Rois nanti teh Rois Saul Darul Iman baru bisa itu ada doakan cenah abdi teh cenah si istiqomah salah wa istiqomah teh hese-hese kunaon para ulama tiasa istiqomah tiasa mayang tiasa konsisten dina ibadah ka Allah itu karena apal eusik dina ibadah nu dilakonan banjir tak upami istilah minhajul abidin aya bahasa wa man arafa ma yaqlubu bihi ihtamala syiddata mihnatih sing sajalma anu geus apal kana jeroan perkara nu diteangan ku dirina maka bakal siap nghareupan beban tantangan rintangan anu bakal datang ka dirina contoh kieu lamun urang geus diajar ibadah sing apal jeroan eta ibadah teh naon hiji bakal dipikaridho ku Allah kaduana bakal jadi pahala ti Allah katiluna bakal dipermudah urusan rezekina lamun urang geus ada keusina maka urang siap istiqomah dina ibadah namun baik kesibukan moal eureun tina berjamaah namun baik aktivitas urang moal eureun tina pangaosan sabab naon sabab urang apal berjamaah usina kieu pangaosan usina sing apal jeroan apa gitu. Jika bapak baheula bebeakan kata ngarayu awalnya sakit jauh jika santri gitu buka kabogoh kurang jauh jalan butuh nanya mulut apa kena tajur ngumpul tajakan diri ngumpul we apa nama gitu eta nu ngaranna cinta Pak teu kahalangan ku gunung teu kahalangan ku lautan teu kahalangan ku jarak diudak eta awal teu apal biaya keluarga sabaraha kaum santri mah nyapi bensinana menang hutang bacalanan menang ieu senang menang ieu kada dibagi menang ieu eta muda geja nu diudagna naon eta nepika siap berkorban siap nyanggeurang kanjakan siap mentas lautan siap lain-lain kana gunung dan lain sebagainya karena geus apa eta awewe lamun bareng rumah tangga jeung dirina bakal meunah bakal mulus bakal sakinah mawaddah amin tak jangan dari ta'ala itu napa bener napa bujur dangeun-dangeun elak bujur atau bener sok kayak bilangan tidak ada bahaya ulah dan harus kerjaan harus nyaman tuh bisa nyage bujur mah tara diudana geus modal ge tara di rumah-rumah acan tinggal di rumah karena pribadi tiba gitu keun masalah pada leutikna gitu jero deetna eta mah babari Pak babari mah kitu mata mulia asik neng eta ngejangkung eta bakal kata baku simpeuling mah psikologna teh geura sok
Daya ilmu mata kula pinter ka ajengan ieu ajengan cenah apal ngaran itu bawa masuk tuang kok itu angkau ndak aya di agama. Mun neng hayang salaki nyoba bobogohan teh nyapanjang nya kuat ere. Jangan kum seorang gereja. Aya jadi apa? Muncul pola badan bari badan nolong juga lencok ka hareup cokor data eta. Asal agama makum pelit hayang nanam oge mata alieu maka kumaha hartosna Allah geus nyiapkeun pijawaban atas apapun pertanyaan bakal datang ka manusia. Ngan kunaon geuning manusia teu bisa ngajawab nyaeta teh lemah dina tolabul ilmi. Nah, lemah dina keilmuan, lemah dina keilmuan nya pamiten arang carang jarang dina tolab ilmu nada ari ilmu mah segala teh kudu teangan. Kudu pilah dia mata sing terasa tolabul ilmi teh Rasulullah itu inna ahabbal a'mali indallahi salasatu asya. Saya kosna amal-amal anu paling dipikaresep pada malam paling dipikaresep Allah teh mung tilu perkara. Hiji tolabul ilmi yubri ilmu. Ibu bapak pikana hega eta dahar meunang masak ibu sanggup bulan daging ngeunah samalana lalap aya ngeunah eta salaki dahar lanang kasakan ibu cing ngeunah teh ku sanggup sanes. Narosi muring ku dagingna sanes. Ku sambana sanes. Sanes ngeunah teh ku ilmu mata. Ku ilmu mata eta nepi ka salaki betah dahar pasakan dari pamajikan teh lain masalah sanggup deungeuna. Masalah ilmu sunakin ibu saya ilmu dina masakna semakin terhindar jauh tina papasean dina urusan kadahara. Mata geuningan Rasul dina anu ganjil-ganjil dina kitab mana teh ukudul ijah. 10 rupa perkara perlu aya di seorang istri nu bakal jadi pamajikan. Aya anu kitu teh. Hiji at-tafakkuru li anfi. Pamajikan teh sing bisa ngapumahkeun kana irung nu jadi salaki. Lima gerang ngaliwat ke salaki kan ngabangkieun salaki dina pada bauna bau panglang bau ajak segala bau salaki ka koloyongan lainnya kan juga reungit dina obat naon koloyong sing sareungit aya kaliwat ka salaki komo malam Jumat kudu dan kata apapun Pak. Begitu awak bau kesan atau bolokot garuk bersalah kesebuk gitu Rajin terbawa milik bapak membajikan dan udah din nomor yang ada yang perdin tergede itu pun ada membajikan udah din alus dandanan alus agama alus dul ya maka ada din kedua anak at-tapat kuduli anfi ayatnya ini seorang istri yang bakal menciptakan rumah tangga sakinah mawaddah warahmah teh sanggup ngagumahkeun kana ceulik menjadi salaki masa kita kan marah yes kalau baik yang korban membacakan hukum ini gitu eta nanti tadi orang mun gaduh kahoyong mana dugikeun ka cara ge head ningali situasi jeung kondisi apa-apa majika salaki geus gajihan bari salaki teh capek bari nyase keur calik bari kudu dalam coklat kitu eta teh dina porsi kulit-kulit kan naon mah nah sing bae ge ngomong teh ya cenah naon kutang silakan boga kutang kita kumaha manawi we cenah aya acis ka mau kutang ada ya 3.000 nah make sulit apa mata pang bener banget tapi dunia awewe lain pedah karawan orang yang nini kutang nama aya nu borderan masih harga 10 juta nungaran utang anggar mau apa ciri anggar mau apa ciri di jero entah pesen 10.000 dah apa tadi ke santri yang gitu kan tapi pasti oleh kan nah tadi bisa ibu buka utang anggar pegang hei ibu teh
dieukeun ditalikeun ku jarum pentul kade. Tah eta apa tuh pengalaman di luar udah salah kita tadi masjid ke dalam. Nah, macam kalau sama ada macam penting tak ngojos, dan segitu sekarang dulu kan. Sok nak sumber naon. Dajang naon salah dicapai itu kali angin bintang teh pikeun nabi ngakeun janten bojo jeung keluarga ngan pada sing apa jeung situasi. Sing apa kana situasi jeung kondisi sing menang. Sok manganya rios ieu mah ulah. Di babatahan ku salini atuh nyai teh ulah nonton TV we kumaha aing we mesti itu teh serius itu batur manggaleu carek kasalahan pengajian keun we batur ulah nyai jadi antara istri anu bakal membentuk rumah tangga sakinah mawaddah warahmah eta sanggup ngabingakeun kana cepil janten can mana deui eta kudu diani sing tiasa ngabingakeun janten caroge karena paningali socana osok dangos ibu tara jika kieu itu di bumi tara dewa gitu kapangajian makan di kacamata ameh jelas ningali kiai ningali ajunan ningali bupati datang kana mah di bumi masalah cicing kata aja sok dangos keur mah keur pemajikan di sekolah tara diangir guisan tara disirah kurunyung salat ti masjid dina beri gini kan maca Allahu la ilaha illallah al-hayyul qayyum nampakkan ya nyana bapak nu kursi aduh sugan teh euy ulah ari kan disebut jurik-jurik teh ngabinahkeun kana paningali itu terus seueur ieu tah ibu teh biasana sok berat hayang jadi wanita taat yang jangan cara oge teh naon margi mungkin karena teu apal naon di jero anu disimpan ku Allah tina eta pengabdian bojo kana jangan cara oge mun urang apa-apa ku pahalana saur Siti Fatimah nalika hiji waktos anjeunna geus ngaros capek rumah tangga sareng Sayyidina Ali maksudna capek sareng rumah tanggana capek ku padamna dacan masak dacan nutup wah nutup ku nyaliran kanesa hiji waktos Rasul sumping ka bumina Siti Fatimah nuju nutup bari ingat-ingatan cek Rasul wahai Fatimah kunaon maneh nutup bari ceuri Gusti Rasul pangbedakeun ka Sayyidina Ali atuh pangulikeun pembantu anu ngaringan-ringan pada melara abdi menyuci salat kecuali bapak yang salat di abdi anu can sebagainya lah pagawe rumah tangga cek Rasul sabenerna mun anjeun geus apal naon eusingna pangna Allah nitah capek ka pamajikan pikeun ngabdi kanu janten salaki karena Allah nyimpen rupa-rupa kasayaan saged celak-celak kesan tina awak anjeun Fatimah ngaragrajeun sareng mudosa sakit selang keringat tina awak anjeun tina sabar capek ngabdikan jadi salaki bakal ngadatangkeun 1000 panusa eta teh kakarek nutup gegeroh ngurus anakna ieu mah pamajikan ayeuna mah salaki boga kolor soe kalah dipake cumpal mamahna cenah nu sok ieu kolor kaulan mamahna tak kolor abri cenah boga teu apa padahal madepakna hurungkeun seueur bukan meninggali keterangan sing sajama nu bener teu nuju urang nu ngecosan atawa ngaput kolor salaki baju salaki anu geus soeh maka Allah nyimpen 10 rahmat pikeun eta karek kolorna omong ngome eusina ya tadi dibahas dan malam Senin malam Selasa malam Selasa kabajikan boga anak tina eta pangjima kana alwaladu birrul lil walidin insyaallah putrana bakal janten putra anu sae ka ibu malam Selasa ayo kitu Bu budak masantren soleh budak usaha beunghar bager ka kolot jujur dan lain sebagainya tak eta malam Selasa insyaallah pohon yang tadinya bin pohonnya
awana eta kudu eta. Malam rebo. Sing saha calaki moyak-moyak anak etoha malam rebo tuluy jadi tina moyak-moyak anak eta. Itu geus moyak-moyakan anak eta. Maka insyaallah kana al-waladu kasirul ilmi wa kasirul syukri wa kasirul akli loba ilmuna saya akal cemerlang jeung seueur berterima kasihna. Malam Kamis sing saneureun pamajikan malam Kamis jadi budak tina nu eta kana al-waladu mukhlisan qalbu budakna bakal selalu ikhlas hapena. Nya itu campur-campur we. Campur-campur. Mun malam Jumat aya istimewa. Man jama'a lailatal jumati kana al-waladu hafidhan li kitabillahi wa sunnati rasulillah. Sing sahat caroge neuneuk anak mitoha malam Jumat hek boga budak, hek budak teh tina malam Jumat nu eta kana al-walad hafidhan li kitabillah insyaallah budakna faham ngerti kana kitab-kitab Allah wa sunnati rasulillah jeung paham kana sunah-sunah rasulullah. Luar biasa. Kumaha cenah abi masuk bae mopoe? Sia-sia. Aya sekali mopoe ku. Pasti hidup bisa. Lo kada sok kitu geuningan. Mun mopoe jeung budak sia anak sama pati bodas lain kitu. Cek kita bagian Pak. Man kana bisi-bisi terpercaya dina kita dibacakeun Arabna. Man kana man jama'a zawjatahu ma'zumatu kana al-waladu sahiran. Sing sacarati ngeuneuh pamajikanna bari mopoe. Ari mau poek teh teu ciri jenuh. Kudu sampai umur. Ya teh naon jadi teh. Umur jadi ada. Tah eta. Kudu saumur tapi teu ciri. Jadi poek deui. Sing saha-saha tinu ngeuneuh anak metoha bari mau poek maka dimungkinkeun lahir budak dina euneuk-euneuk eta kana al-walad sahira. Jadi tukang telus ya. Sahira tukang sihir jadi dukun. Dukun cabul geus agama mah geus ngajakeun ilmu apa ya mana apa tak poek-poek kumaha mun caangan plus caang kieu teuing kudu redep-redep wae biru anu kieu bisi carulang lewat tutun beta. Saul kata keterangan man jama zaujatahu ma'asirojin kana al-waladu husna surati. Sing saha caroge ngeuneuh anaknya tohana gitu. Malah bari semucaan ma'asiroj asiroj adalah lampu alus. Minta salam misbah mah lampu alus. Merkuri bro. Asa udah jadi redup suasana romantis jika suasana bulan gitu. Nyata orang kudu hidup di rumah buka genteng untuk purnama daya cang angka jauh gitu. Gitu sing saha caroge anu ngeuneuh pamajikan anak dah bari semucaan. Gitu. Maka insyaallah budakna husna surah sae dedeganana dedeg sampai rupa hari lain dedeg sampai rupa humi lain. Gitu beda gitu. Kadang ya mau ngerti ya teh ringan pembahasan tema tapi manfaatnya luar biasa. Ringan pembahasan TTSNA dalam kitanya sekarang saya pokoknya ayat kasihan dan siangnya biasa anak saur rasul itu di mana budak jadi tina pangjima urang sok riwit Urinang budak motor kermaharunan cenah abi masuk bermusyawarah alah kade bu ibu burana berkisuk rek bukan ngaramet ke bapak dari betina digawe cek mana teh kapan aja buka duit terus nah isukkeun naon sanggup
Terus aja naon sih jangan boga duit. Kan gitu ngobrol kan ada musyawarah. Begitu sedikit bicara banyak kerja. Besok kata keterangan yang kita patut bicara bahasana man jama jauh jauh mata kaum karena awal ada akal dimungkinkan karena jima bingung jeung bapak nak bari ngobrol bari badang dengan sama unjang ngariwat atau jeung ngaramet sama kiamat maka dimungkinkan anak abekam teh pego ari pego teh dua lupa soal dirinya bisa pego sama sekali kebiasaannya ya bisa pego itu bisa sama sekali bicara mau halus goreng jeung butuh teh ngomong mati gitu aja kamu di kebun wah mau banget kalau mereka eta senati dengan kataran sangat lupa ih perlu eta kumaha tuh dengan dinatanya ajengan cenah abdi malemah teh yang mudah lu cenah dengan kedua bisa baru sanes pada ngawal-ngawal karena umum terapi dinten tapi setiap aturan agama sok ngandung efek supaya nah ayah saya ayah awana maka tuturkan agama mah sumping bukan untuk mempersulit justru sumping teh pada mempermudah bukan untuk memperberat keadaan manusia di dunia justru untuk memperringan agama sumping bukan untuk membatasi justru agama membuat manusia lebih leluasa salerosna hirup hayang bebas namun iman harus deh. Zaman iman zaman soleh rek lumpat ka mana rek cicing di mana bakal aman benten jami nuker teh soleh. Si bangsat di lemur urang kabur ka Singaparna anggar da mau aman di Singaparna. Tani jeung satan gebek sugan teh rasa cek ditewak mana gitu kan. Tak jalani ngajalankeun kana agama salerosna jalani pang bebas-bebas na hidup di dunia. Rek cicing di mana rek dumuk di mana rek berdomisili di mana rek berhabitat di mana aman jamin iman. Gitu. Maka agama syuting bukan untuk mempersulit, bukan untuk mempersusah, bukan untuk mempersulit, tapi justru untuk mempermudah, jadi untuk memperluas kebebasan kehidupan manusia. Wah surga ini balik ke menyata. Cukuri tadi diawali ku masalah kita itu ku masalah kita. Tinggal naros, lamun malam satu bakal jadi kumaha budakna. Pohok deui. Majnunan. Eta teh lamun malam ahad di bangsakeun atau pi dolimeun eta teh dolim teh loba dolim cara dolim teh dolim ka dirina dolim ka batur mun malam Senin pi miskineun dipakireun tapi ridho kana takdir Allah malam Salasa pi aluseun ka ilmu bapa malam Rebo pi lobaeun ilmu pi saeun syukuranna pi cemerlangan otakna ku batur teu kapikiran ku saeta mah kapikiran ku batur teu beunang ku saeta mah beunang kitu tah eta berarti itu buat periode cenah kitu iya model kasih roti ini eta teh tina kasih roti akli saya berpikir mata santri ulah eleh ku capek ulah eleh ku hese nu nami-nami simkuring kapungkur keur zaman masantren keur mah ari jurumiyah mah kelas 3 SPG geus katalar alhamdulillah dapur bapak mah kitu kasimkuring Pak jajan sok diberesna talar heula sajajar jurumiyah geus katalar sajajar jurumiyah derek 15 perak kitu kapungkur jajan teh kudu nalar heula sajajar sumping teh masangreun tah dia duit 150.000 tong waka balik lamun can katral alfiah teu bapak mah jual dulu ka kasap acida ka simkuring nepi ka kitu-kitu teh simkuring mah 4 tahun sate acan saya masa sate acan rumah tangga arek bebas kita terakhir pasien dia 1,5 juta tak ruas aneh ongkoh aneh di bunga ayam nampak agung-agung ting biasanya ikut 200.000 300.000 tong bakal balik lamun can katalar jam Jawa wah gitu nah gitu teh samun di kitu teh diangkatkeun kana motor dipekelan HP wah mewah santri teh kudu katalar ieu ulumudin mawa HP ka pasantren gitu eta kudu talar alhamdulillah gitu. Enten
budak nasing kerasa naos nasing dina sepuh nasing saya motivasinya ngamanage nah gitu. Tak alhamdulillah 1,5 juta tong balik rek 1 tahun rek 2 tahun rek 5 tahun lamun can tatalan kan Jawa kan jamu Jawa teh upami sareng-sareng nama 2 jilid Al-Qur'an anu agung sakieu dikeresakeun ku Allah paminten atas widi Allah atas barokah doa sing gurih da wartosilah 28 dinten jamu Jawa 2 jilid katalan alhamdulillah ya tah harus dinikmat babari hese ngadar teh ulah kaleku hese justru cek tadi teh semakin hese kurang ngaji semakin dekat kana babari semakin paham urang ngaji semakin dekat kana babari semakin ripuh urang di pesantren semakin kebahagiaan mendekat ka urang eta teh semakin mendekat ka urang insyaallah pada akhirna mah urang bakal kepangjeng ilmu anu manfaat geus manfaat mah barokah lamun ilmu geus barokah rezeki nu kumaha bakal sumping ka urang tak hayang barokah lamun can manfaat mah da barokah mah level tertinggi tina hiji perkara ari barokah teh istilah Arab nama eta teh ziyadatul khairi fil khair semakin tambah-tambahna kasaean dina perkara anu sae mulai barokah dina Allah jika orang awak sehat kersa berjamaah awak sehat kersa ngaos tah sehatnya itu barokah tina sehat nu alus ngalahirkeun anu sae deui tak lamun urang sehat kalah kenaos sehat urang teu kersa berjamaah sehat urang teu kersa ruang dina kasaean eta sehat teu aya barokah samata-mata teu barokah jangan darat nu bakal mata uang ka urang jaga di akhirat tah eta punya inti nama kasadayana di zaman sapertos kieu mah ulah kaeret ku paham naon-naon urang mah urang amalkeun ilmu tos aya di urang bisi aya pemahaman salat cukup ku niat teu kenging bisi aya pemahaman salat cukup ku cicing teu cekap mari salat mah kumpulan antara ucapan pada melang sareng niat nu dikawitan ku masalah takbir dituntunan ku aweh salam serta kumpul syarat yang rukuna tatkala sholat kurang seperti itu insya Allah sholat tidak bagi kurang sesuai dengan sholat yang dimaksudku Allah itulah pantennya Robi Nabi Semburing sakitulah kita setengah 12 kita setengah intinya dan sholat apa kita bisa setengah inti cina mangga sering kajang hiji ke kedatang di rumah pamitan anu setengah jam 5 jam ngarupikeun simpeuring ka lemur bae kita we atas ka Kang hapunten nanya Kang hapunten lokasi kaseueun hapunten hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.